Ieu teh keur kadeukeutan karuhuntu meureun nya, isuk-isuk teh meuni ka asa jorojoy we, asa hayang angeun tutut. Nya enggeus we, ayeuna teh aku teh rek ngala bari jeung ngajakan si Dede, eta ge meunang ngagubrag-gubrag sakitu daekeun teh. Teu gae majarkeun teh ngan Dedena hayang jajan heula, heueuh, sakalian bari meuli cai, soalna teu boga cai surupnya, meuni ka teu boga cai-cai acan. Tadi dia teh si Dede teh rek jajan heula bari jeung meuli cai minum. Keur bekel ngala tutut, soalna panasna meuni ka nongtoreng, padahal karak 7.30. Kela-kela kalian can disapa. Halo everyone, assalamualaikum. Kumaha, calager? Syukur ari calager mah, komo jeung diparengan loba dunya mah, amin. Hayu arek ngarilu mah everyone, ngabaturan aku ngala tutut. Ari aya kahayang mah pasti we init, jauh dijugjug anggang diteang. Ieu ge aku papanasan meuni ka panas mentereng kieu ge teu weleh we init. Ari geus jauh aku teh kakarak nanya ka si Dede teh, "Dede, ari Dede geus mam encan?" "Encan," cenah. Ayeuna ge Dede teh lapar. Aduh, kudu kumaha atuh, leuheung mun uwa mawa sangu ceng teh. Balik deui da geus jauh. Nah atuh teu tadi ngomong napanya, mamah teh tadi geus dahar ceng teh. Mam eta ge cenah ngan ngamam mie hungkul. Ah, da geus meureun eta sarapan aya amparna, cek aku teh. Oh iya, kamari teh loba nu komen kieu teh, hayang disepilkeun anakna sama suamina. Tah, ieu anak aku nu nomor 2 nya everyone. Anu nomor hiji sama suami mah moal bisa euy, soalna anti kamera. Ari kanu emungeun mah aku teu bisa maksa, soalna punya privasi masing-masing walaupun itu anak sama suami oge. Ah, akhirnya geus nyampe oge tuh tingali everyone, lanceuk aku mah keur nebang dapuran haur, keur jadi Wonder Woman. Aku teh teu reureuh heula soalna bisi kaburu panas pisan, tuluy we aku teh ngajugjug ka sawah, ari pek teh keur diberak ku lanceuk ipar aku, sawahna teh disaatan. Nya enggeus we aku teh turun ke sawah tatangga bari gogorowokan, "Mang, loba tututan teu?" "Loba." "Bari hayoh cenah bantuan ngarametna." "Euleuh euleuh, boboro ka mantuan ngaramet," cek aku teh. Geus we aku teh di dieu teh turun di sawah tatangga teh, bismillahirrahmanirrahim, ceung meunang loba tututna. Ari pekanan teh geuningan tututna ge geus nyararumput, soalna ka dieuna akuna beurang teuing, geus panaseun meureunan, padahal tutut teh dina cai nya, naha make nyararumput. Nya geus we aku teh mulung anu aya kembae laleutik oge daripada henteu pisan nya, ah lengkah cek aku teh. Jeung ieu bocil teu weleh we ngingintil, sakitu panas meuni ka nongtoreng oge teu beunang dicaram. Ieu aku amun teu telat ka sawahna mana teuing balatakna. Sakieu telat oge masih keneh aya. Tadi mah cek si mamang meuni ka balatak pisan, da ayeuna mah meureunan geus jam 11 geus rada nyararumput paranaseun. Saking ku panasna ieu ge si Dede nyumput heula di nu tiis. "Mama," cenah, "Dede mah hayang ka nu tiis heula ah," cenah. "Rieu teuh gae jung Dede mah ka saung heula," cek aku teh. Kungsi lila aku ge beres we ngala tututna, soalna aku ge asal lieur lungleng geuningan, sieun kaselar. Ah, geus we urang uih we, Dede, hayu cek aku teh. Di dieu teh aku teh rek mulang tapi masih keneh culang cileung kana calingcing, tapi si Dede